Baraya buat baraya yang knalpotnya kurang berisik, yang tahun baruannya kurang ngepeletak, kurang gandeng. Ya knalpot barang bang 3 mode. Solusinya baraya. Ya 3 mode suara. Aya suara standar kieu, mode kedua kieu, tah mode paling gandeng kieu tah. Sabadarna mah aya geus gandengnya tah. Mode standarna mah geus gandeng baraya ya teh. Anu mun hayang leuwih gandeng, ina di modena dipake baraya. Tah mode 2, ya mode 3 paling gandeng tutup liangna baraya. Pokoknya mau nyesel lah ai gandeng namanya. Pokoknya mah cocok banget yang suka touring, suka kebisingan, boleh dicoba. Knalpot barang bang 3 mode. Yo mantap, gaskeun baraya jang tahun baruan ya. Well